Ujung sasak Jalan Desa Tanjung Hurip anu mangrupa jalur ringkas selatan Kabupaten Sumedang ambles poe Sabtu sore. Eta sasak sapanjang 12 meter serta lega 4 meter teh rugruk alatan taneuh panyangga besi sasak ngarandapan abrasi. Dumeh remen kagerus kucai walungan. Akses jalan di Desa Cikoneng jeung Tanjung Hurip Ganeas Sumedang kateg tisaprak poe Minggu isuk-isuk. Pangnakitu taneuh panyangga besi sasak karandapan abrasi alatan remen kagerus cai walungan. Eta sasak teh rugrug ti saprak poe Sabtu sore. Antukna warga ngawangun sasak saheulaan tina kai sangkan bisa mentasan eta walungan. Eta abrasi teh ngabalukarkeun ujung sasak anu mangrupa jalan kabupaten ambles tepi ka jerona leuwih ti 3 meter, legana 4 meter sarta panjangna 12 meter. Warga di Sabudeunana Leuwang, rug-rugna eta sasak bakal ngagejet kagiatan nasa popoe. Dengan kondisi sekarang ini akses jalan ya, terputus ya. Ya, kemungkinan perhubungan antara dua desa, Cikondang sama Tanjung Hurip terputus ya. Otomatis sekarang ini terputus. Kukituna warga miharep pamarentah sagancang nangomean eta sasak anu mangrupa akses utama di eta leuwek. Diki Darusman, Bandung TV.